setiap amalan Ibnu Adam lahu bagi dia sendiri. Hartosna masing-masing bisa ningali, bisa menilai dirina keur ibadah, sipulan keur ibadah, illa siyam, kecuali saum. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Saum itu untukku cek Allah. Kaula anu nganilai, kaula anu nyaho pasti, maka balasan pahala puasa sabaraha itu dirahasiakeun ku Allah. Lipatan pahalana sabaraha angin Allah nu udingnya. Karena memang aya pendidikan sebuah keikhlasan. Melakukan sesuatu disiplin, jujur. Waktuna buka, para bapak jamaah sadayana walaupun susah payah, lelah, haus, dahaga, dina waktu nerek buka, misalkan maghrib kurang 3 menit can wani buka, kurang setengah menit teu wani buka. Untuk kieu lah atuh kurang samenit tekaci meureun nya da Allah mah teu hitungan moal geruk ini buka ti heula samenit deui ieu pada can waktuna tetap bertahan. Bahkan geus ngong adzan ge dina TV can wa kabuka naon eta mah TV Jakarta nya. Lamun can adzan di masjid deket imahna can wani buka naon sababna lebar meunang susah payah. Padahal ternyata nu adzan di masjid teh maneh geus saep kolek samangkok karak adzan. Urang nungguan ya, urang can buka maneh geus saep kolek samangkok karak adzan kan biasana gitu. Saking nyaahna, saking bertanggung jawab karena kewajiban seperti itu. Itu nilai, Pak. Kedisiplinan, sabar, disiplin waktu, kemudian nu paling penting merasa dimuraqabah, merasa dipantau aya CCTV Allah sehingga tidak berani curang, tidak berani mengurangi waktu. Ya sebuah nilai luar biasa. Namun nilai-nilai ini disadari, dipahami, diamalkan oge sanes sebatas bulan Ramadan luar biasa. Apapun profesi Anda akan tanggung jawab dengan tugas Anda tanpa perlu ada atasan, tanpa ada yang mengawasi, tidak perlu ada polisi, akan bekerja jujur dan tanggung jawab. Itulah butir-butir daripada pilar Islam yang ketiga, yaitu ihsan. Dan dina Islam teh aya iman, Islam, ihsan. Jadi puasa luar biasa, hikmahna pami digali dilenyepan ke orang sadayana. Nah kedah aya pengaruh karena kepribadian orang salajengna tina saum Ramadan. Kemudian meningkat ketaatan. Tos pugu ibadah farduna saum Ramadan, salat fardu 5 waktu berjamaah tepat waktu, kemudian ibadah-ibadah nafilahna di malam hari misalkan taraweh. Ya, kemudian salat witir, meme sahur, aya nu tahajud deui. Kemudian ibadah nafilah seperti tilawah Al-Qur'an. Masya Allah meningkat semangatna. Aya nu sakali sila satunggulan 3 juz. Salami Ramadan 3 kali hatam. Luar biasa, itu prestasi. Itu pencapaian kemajuan. Tapi hati-hati ulah sebatas semangatna di bulan Ramadan. Jadi lamun orang semangat baca Quran, semangat disiplin sabar sebatas bulan Ramadan, maka Anda terjebak muslim taat musiman. Dari bulan Syawal kembali karena asal. Ya, kembali karena kebiasaan anu baheula. Padahal sur Imam Rajab Al-Hambali kun robanian. Jadilah Anda pribadi robani. Artinya taat selamanya dengan nilai-nilai ketuhanan. Bukan pribadi sya'bani, bukan pribadi ramadhani. Taatnya sebatas di bulan Sya'ban, di bulan Ramadan, di waktu-waktu tertentu atau di tempat tertentu. Aya jalma nu taatna di masjid doang. Di masjid khusyuk salat, taat berjamaah, beres balik di masjid nyolong senal batur. Itu berarti taatna ka Allah di tempat tertentu. Begitu keluar di masjid seolah-olah Allah eueuh. Allah mah aya teh di masjid kumpul, di jero di luar masjid mah Allah teh urusan. Nah itu penyakit, termasuk penyakit pemikiran orang-orang sekuler seperti itu, di mana agama dipisahkan dari kehidupan. Nah orang seorang muslim kudu jadi pribadi ramadhani. Maka para bapak jamaah sadayana, orang berusaha naon nilai
kebaikan akhlak anu pernah dicapai di bulan Ramadan tiasa dipertahankan kanggo kehidupan salamina. Bahasa Al-Quran mempertahankan kebaikan itu disebutna istiqomah. Nah ternyata Bapak hadirin jamaah sadayana, upami salami Ramadan ibaratna orang di sekolah kendi, di kuliah kendi dengan berbagai mata pelajaran kuliah. Pasti salami orang belajar di lembaga pendidikan sampai akhir, sampai semester terakhir, tujuan utamanya bukan mencari secari kertas ijazah, tapi ilmu yang didapatkan di sebuah lembaga pendidikan dari mulai tingkat dasar sampai perguruan tinggi, ilmu yang didapat untuk bekal dalam kehidupan di masa depan untuk selamanya. Kan sekolah orang sanes berharap supaya menang ijazah unggul, tapi orang hidup pakai cahaya ilmu. Nah, lamun Ramadan ibaratna sekolah, tadi ayat pendidikan keikhlasan, kesabaran, kedisiplinan, kepedulian sosial, tumbuh rasa empati dan simpati, disiplin berjamaah, dan nilai-nilai robani yang lain. Itu pelajaran, bukan sebatas orang supaya selesai sampai Idul Fitri kemudian diwisuda pakai toga baju baru menangi didit. Oh, supaya orang bebas kemudian bisa jalan-jalan di Palabuhan, bukan itu. Tapi nilai-nilai tadi dipertahankan istiqomah. Jadi nu terberat ku urang nu kedah dijalani para bapak jamaah sadayana, sanes puasa Ramadan, sanes qiyamul lailna, sanes tilawah Al-Qur'an jeung zakat fitrah, zakat mal. Tapi yang terberat setelah Ramadan tugas kita adalah istiqomah, mempertahankan nilai-nilai baik, amal soleh nu pernah tercapai ku urang diraih di bulan Ramadan. Maka Allah perintahkan ke Nabi na sareng ka jalma-jalma nu iman dina surat Hud ayat 112. Bidawu Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Surah Allah, fastaqim, istiqomah anjeun. Ieu khitab pertama kali ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaqim, istiqomah anjeun Muhammad, kama umirta, sakuma anjeun diparentahkeun. Wa man taba ma'aka, beserta babarengan jeung jalma-jalma nu tos tobat jeung anjeun. Wala tatghaw, oge anjeun ulah melampaui batas. Innahu bima ta'maluna basir, saestuna Allah ningali kananan anu diperbuat ku anjeun kabeh. Ieu ayat perintah. Al aslu fil amri lil wujub, asal tujuan dari kata perintah maknanya wajib. Jadi diperintah wajib, kudu harus, urang kudu istiqomah. Perintah, lamun perintah makna wajib, lamun dilanggar berarti dosa. Nah, jadi kebaikan-kebaikan, nilai-nilai anu ku urang mampu dicapai dilaksanakan di bulan Ramadan, istiqomahkeun perintah Allah. Nah, kemudian orang kumaha carana supaya bisa istiqomah. Jeung naon lamun seseorang mampu istiqomah, kelebihan keistimewaan. Para bapak jamaah sadayana, salami Ramadan di samping orang aya suka tapi aya duka. Sukana orang tiasa ibadah dengan tenang, cukup sandang pangan, lingkungan aman. Tapi dukana, rasa sakitna mendengar penderitaan saudara kita Muslim Palestina. Hampir setiap tahun di bulan Ramadan semacam ada schedule yang direncanakan bahwa orang Israel harus mengganggu Muslim Palestina. Sehingga alhamdulillah dengan kesadaran kita menggalang dana di Jamaah Lako Pajar, Masjid Al-Mahmudiyah, termasuk dari PGRI Kalapanunggal, mengumpulkan donasi untuk Palestina mencapai 18 juta sekian. Alhamdulillah, donasi itu Sukabumi sudah sampai di Palestina. Kamari diposting gambarnya. Terima kasih ucapan anak-anak Palestina memegang sebuah semacam spanduk donasi dari Sukabumi. Insya Allah itu termasuk di Kalapanunggal. Nah, jadi di bulan Ramadan aya suka aya duka nak kanggo urang sadayana.
Nah, istiqomah salah satu buah atanapi manfaatna menurut penjelasan seorang ulama mufassir yaitu Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Ketika seorang muslim istiqomah, pertama istiqomah dina keimanan. Sakuma dina surat Fussilat ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihil malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Saestuna jalma-jalma nu ikrar Rabbunallah, pangeran abdi sadaya Gusti Allah, tsumma istaqamu, kemudian istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaika, bakal turun malaikat ka eta jalma-jalma nu istiqomah dina keimanan memberikan kabar gembira, alla takhafu ulah sieun wala tahzanu teu kudu sedih, wa absyiru jeung berbahagialah dengan surga yang dijanjikan. Menurut penafsiran Imam Ibnu Katsir, ketika seorang muslim istiqomah dina akidah, dina tauhid, dina ibadah, dina amal soleh, hada min akbari sababil aun ala nasri alal a'da alal abdad. Sir Imam Ibnu Katsir, keistiqomahan dina keimanan, dina amal soleh, dina kebaikan, salah satu sabab terbesar turunna pertolongan di Gusti Allah untuk menghadapi musuh jeung lawan kaum muslimin. Jadi para bapak jamaah sadayana, salah satu usaha nu tiasa dilakukan ku urang sadayana menghadapi kezaliman orang-orang kafir, menghadapi permasalahan hidup, menyikapi fitnah termasuk musibah terjadi. Salah satu usaha sebab bakal lungsurna pertolongan adalah istiqomah dina keimanan, istiqomah dina ibadah, istiqomah dina amal soleh. Mun urang hayang salamet menang pertolongan, kade bapak ulah bangga karena kita mayoritas. Suka keliru selalu disebut-sebut kita muslim terbesar sedunia, kita negara muslim terbesar di dunia. Tidak ada apa-apanya jumlah banyak, tidak akan memberikan kemenangan. Sebab ku Al-Quran terus dinyatakan di surat Ali Imran ayat 125, wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Tidak ada pertolongan terkecuali turun dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kumaha supaya lungsur pertolongan Allah? Saur Ibnu Katsir, sebab terbesar lungsurna pertolongan Allah di mana orang muslim istiqomah dina keimanan, istiqomah dina Islam. Jadi jangan berharap turun pertolongan Allah lamun urangna henteu konsisten dengan Islam, urangna teu istiqomah dina keimanan. Maka nu tiasa dilakukan ku urang sadayana demi keselamatan orang, keselamatan kaum muslimin, lungsurna pertolongan Allah, istiqomahkeun. Istiqomahkeun. Tadi teh pertama dina iman, tauhid, kemudian amalan-amalan soleh nu pernah diraih ku urang di bulan Ramadan, pertahankeun, istiqomahkeun. Pami urang tos istiqomah, insyaallah mudah lungsur pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pertanyaan kedua, para bapak jamaah sadayana, kumaha kiat-kiat tips supaya orang tiasa istiqomah? Ya perlu dipelajari. Sebab sadayana pasti hoyong gaduh pribadi anu konsisten. Ya konsisten makna tina istiqomah, tegak lurus, berjalan maju, peningkatan dalam kebaikan. Jadi punten istiqomah teh lain habenagen. Habenagen teh tegak cicing weh, pasif bukan. Jadi tegak istiqomah itu secara harfiah berdiri tegak, ya, tegak lidur, lurus, berjalan dina real, dina syariat anu benar, kemudian mencapai sebuah kemajuan. Sehingga karena salah pemahaman istiqomah, aya jalmi memang terus beramal soleh kemudian istiqomah. Alhamdulillah Ustadz abdi mah biasa sedekah ti keur bujangan keneh dugikeun ka ayeuna tos gaduh rai incu ka masjid ngeusian kana kolopak ti baheula 2000 dugikeun ka ayeuna.
istiqomah ya, memang terus menerusna infak istiqomah ngan 2000 tiba heula ti ngora ti kageus incuan masih 2000 berarti eta mah habenagen, cek bahasa Jerman mah habenagen, jadi cicing bertahan. Jadi istiqomah itu memang diam tegak di dalam satu pijakan yang jelas sesuai real syariat Allah, tapi ada kemajuan, ada peningkatan dan hal positif. Cik atuh ari geus aya kemajuan dina usaha, income makin besar, tingkatkan infakna, istiqomahna terus infak, kemudian nominalna ditambah itu. Nah, jadi istiqomah itu perlu dipelajari kumaha kiat-kiatna, tips supaya orang tiasa istiqomah. Ternyata para bapak jamaah sadayana dina ayat anu singkat tapi pesanna padat. Tadi surat Hud ayat 112 di samping perintah ayat ye didinya ngandung kiat-kiat supaya orang bisa istiqomah. Perhatikan, pertama pastaqim, kata perintah istiqomahlah. Jadi supaya orang biasa paham karena istiqomah, pelajari naon perintah ya, perintahnya pelajari supaya orang bisa menjalankan perintah dengan baik. Upami di sekolah mah budak ketika ujian menjawab persoalan ulah waka langsung geduk ngajawab sebelum memahami pertanyaan. Pesan guru simkuring di Mekah, fahmu soal nisful jawab, paham terhadap pertanyaan itu setengah dari jawaban. Sebab seseorang murid mual bisa menjawab pertanyaan dengan baik lamun pertanyaannya can paham, bisa salah jawaban. Tapi pahami dulu pertanyaan, paham maksud pertanyaan, maka insya Allah itu bagian setengah daripada jawaban. Jawabannya bisa benar mengajawabnya. Kan orang kadang terjadi kieu, terutama barudak katanya, ketika orang nitah ka budak can beres orang ngomong budak geus yah deureg geus lumpat geus tengah jalan balik deui tadi teh dititah meuli naon itu kan. Ieu satu contoh orang can paham geus nyimpulkeun tapi aqoma yuqimu, istiqomah tegak, jadi pancet dina satu pijakan. Cekolot mah tegalider layal tapi lu layal tapi itu yaminan wala shimaran tegalider luak liuk ke kanan ke kiri, tapi tegak lurus kemudian maju dina sebuah rel anu syar'i, itu istiqomah. Nah kemudian supaya orang tiasa istiqomah, di samping paham perintah istiqomah, kiat anu kadua saur Allah kama umirta ya, kiat anu kadua kita bisa istiqomah di suatu amalan yang baik lamun nu di istiqomah kena ku urang kebiasaan baik amal soleh kama umirta sakumaha nu diparentah ku Allah, maka hartosna di dieu Pak. Bami urang bade ngaistiqomah ke suatu amalan, kita perlu check and recheck, dicek amalan urang. Puasa urang kamari kumaha, salat urang kumaha secara keilmuan. Karena punten sering disampaikan ku simkuring, urang kadang dina ibadah teh sering ngaheulakeun heula pagawean elmuna nuturkeun. Sok tong jauh dina salat, urang salat dileutik terus biasa, tapi ketika dicek secara keilmuan, mohon maaf dina takbir masih banyak yang salah. Kemudian dina cara berjamaah, dina cara masbok, dina membangun saf, dina merapihkan saf, masih banyak yang bermasalah. Pada sholat pagawean sapopoe, naon sababna? Urang dina masalah ibadah teh sok ikut-ikutan heula. Ya, kumaha ragemna heula, can ngecek persisna kumaha pagawean sholat nu sabenerna sesuai tuntunan syariat Allah jeung Rasulna. Karena kieu Pak, lamun urang teu cek and recheck karena pada melan urang anu biasa dipidamal termasuk dina amal soleh, bisi kieu cek bahasa Al-Qur'an mah dina surat Al-Ghasyiyah, amilatun nasibah tasla naron hamiyah. Ada orang beramal susah payah tapi ujungnya lain masuk surga, tasla naron hamiyah, malah masuk neraka.
rarasaan orang sok ibadah, rarasaan orang beramal soleh, rarasaan orang taat loba, tapi begitu dicek ku Allah memang mana loba no dipegawe tapi tidak sesuai, lain menang pahala tasla narun hamiyah, masuk ke neraka. Cek bahasa kolot mehe se capek bebeleke teka pake akhirnya di teke gitu. Maka orang bakal berhasil dina istiqomah sebuah amalan. Di samping paham istiqomah, pahami amalan norek istiqomah kenana, dicek heula apakah sesuai aturan, sesuai tuntunan, sesuai syariat karena umur ta sakumaha diparentahkeun ku Allah, sakumaha anjeun diparentah ku Allah jeung Rasulna. Masya Allah, dina ayat luar biasa, perintah tapi mengandung kiat-kiat supaya orang mampu istiqomah. Paham istiqomah, amalan nu di badan istiqomah kena kurang dicek heula secara keilmuan, diuntungan ku kacamata syariat. Perlu Pak, ya, demi sebuah perbaikan. Ya, kurang pertama kedah dicek teh akidah sebagai dasar pondasi di semua ibadah. Maka di surat Fussilat ayat 30 tadi, innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dina ieu ayat tafsiran ti para sahabat tabi'in diantawisna Imam Qatadah, kemudian Ikrimah, Zaid bin Aslam, lamun jalmi tos istiqomah dina iman dimulai ikrar Allah pangeran abdi bertahan saur Sayyiduna Abu Bakar Siddiq hartosna istiqomah dina akidah saatos ikrar iman ka Allah la yusyrikuna billah, teu ngalakukeun deui pamusyrikan ka Allah, istiqomah sampai mati. Maka ke malaikat turun. Tafsiran turun di dia aya beberapa penafsiran, aya penafsiran anu ngajelaskeun malaikat turun ketika sakaratul maut. Jadi jelema nu istiqomah dina tauhid, istiqomah dina keimanan, keur palayaran, keur sakaratul maut, malaikat turun naon? Rek ngabubungah alla takhafu, anjeun teu kudu sieun, teu kudu hariwang, sebab tempat nu dijanjikeun adalah al jannah. Bayangkan Pak, dina suasana genting, khawatir, panik, tiba-tiba ada kabar, Anda tidak perlu takut, Anda dijamin, Anda selamat. Seketika rasa ketakutan bakal hilang, sebab nu mau kabar saha? Malaikat. Allah tahubu. Jadi kalimat tahubu itu jangan ada rasa khawatir menghadapi alam nu kapayunan, alam barzah, alam akhirat. Kemudian kalimat Allah tahzanu, ulah sedih naon? Ninggalkeun dunia, ulah sedih ninggalkeun keluarga, ulah sedih ninggalkeun anak, ulah sedih ninggalkeun pamajikan, ngorak kene denok kene kenal tinggalkeun, ulah sedih ninggalkeun perusahaan harta, ya, ulah bahkan aya penafsiran ulah sedih ninggalkeun hutang. Masya Allah, rada bunga ini. Sebab robana karena mayar hutang sok ditunda-tunda, padahal ajal teh kompromi Pak. Dina hadis nu lain lamun jelema boga hutang can kabayar kaburu maut, kemudian keluarga nu nguruskeun tong boroning maut biasa teh maut kumaha? Maut di lembur gering maut gitulah. Ya, cacakeun maut luar biasa, maut syahid anu masuk surga tanpa hisaban. Begitu di pintu surga ku malaikat ditahan, ulah waka masuk. Naon sababna? Anjeun boga hutang teu dibayar di dunia. Nu maut syahid bisa tertahan ku hutang. Tapi di ayat 30 surat Fussilat penafsiran para ulama tabi'in teu kudu sedih anjeun ninggalkeun hutang. Jadi Masya Allah, kuasa Allah ge hutangna bakal selesai. Apakah ya kesadaran keluarga anu nanggung jawab ku Allah dimaafkan, ieu buah dina istiqomah dina keimanan, dina akidah. Itu istimewana istiqomah. Nah kemudian kiat anu ka sabaraha? Katilu. Kahiji tadi paham istiqomah. Kedua, cek and recheck dina amalan nu bade di istiqomahkeun. Nyata cek keimanan, cek tauhid orang. Punten sim kuring sanes maksud nyinggung, tapi lamun kasinggung ya bongana gitu nya. Erek amak teu nanaon, ngaji deui syukur teu ngaji deui teu nanaon. Sim kuring terus nyampaikeun. Cek sampai hari ini bapak-bapak
usia sudah puluhan tahun, periksa akidah. Bisi dina keyakinan orang masih percaya dengan khurafat, dengan tahayul, dengan mistik klinik. Bisi sampai ayeuna dina dompetna ya jimat keneh, lamun hayang istiqomah buang. Syukur. Lamun dina syukur. Kalau keneh tabuhun. Bisi bikin ka ayeuna dina awakna ya susu keneh, buru-buru tobat buang. Sebab bisa ngehalangan karena istiqomah. Jadi cek and dicek itu pertama prioritas utama akidah, tauhid, periksa. Ayeuna mah tos bersandar ke Allah Subhanahu wa taala sepenuhna. Urang bersandar memohon pertolongan perlindungan ke Allah Subhanahu wa taala. Ulah kana sifatna mistik klinik karena benda-benda atanapi ilmu-ilmu anu dilarang ku Allah, ya kanuragan dan sebagainya. Lamun urang nyaah kana iman. Jadi istiqomah dina tauhid kedah dicek keimanan orang. Tos dicek keimanan, dicek tauhid, kemudian dicek ibadah orang. Periksa dimulai wudu. Apakah wudu orang tos bener atau napi acan? Apakah wudu teh asal baseuh, kacapok-kacapok? Kemudian beres dicek wudu, dicek takbiratul ihram, salatna, periksa bacaanana. Lamun urang aya kesungguhan hayang istiqomah, hayang meraih kemuliaan sakuman tadi janjikan ku Allah, hayang jadi jalma nu dikaridho ku Allah Subhanahu wa taala, kudu aya keseriusan. Komo urang bertambah umur. Nah, periksa amal urang, akidah, ibadah, akhlak, muamalah. Salajengna kiat supaya urang mampu istiqomah. Saur Allah wa man taba ma'aka. Jadi orang tiasa berhasil istiqomah dina keimanan, dina ibadah, dina amal soleh. Aya faktor pendukung sifatna eksternal, pengaruh lingkungan. Wa man taba ma'aka, kudu ngahiji rerejengan jeung jalma-jalma nu geus bisa tobat jeung anjeun. Aya babaturan tos mulai sadar, mulai insaf, mulai taat, babarengan jeung urang salami Ramadan tara leungiteun aya digigireun taraweh, kemudian berjamaah tadarus aya. Pertahankan orang seperti itu, karena orang seperti itu akan menjadi mendukung karena keberhasilan istiqomah orang. Oke, dina ieu ayat pesan Allah makna sebaliknya, karena ayat kaidah usul fikih al amru bisyai'in nahyun an didihi. Perintah terhadap suatu perkara artinya larangan dalam kebalikannya. Lamun orang kudu bersahabat dengan orang-orang yang tobat, bersahabat dengan orang soleh, artinya larangan tidak boleh bersahabat dengan orang yang salah. Jadi hayang istiqomah, hayang hijrah berhasil, Pak, kedah selektif dalam pergaulan. Kudu ngahiji jeung jalmi anu satu misi, satu visi, anu hayang tobat, anu geus fokus hayang meraih akhirat, hayang mencari keabadian, kemuliaan akhirat. Orang-orang seperti itu pegang erat tangannya, sebab ieu faktor pendukung keberhasilan istiqomah orang sadayana. Tapi lamun orang belajar istiqomah geus ditata akidah ibadah, tapi pergaulan sembarangan, henteu selektif jeung sahabae. Jalmi Pak aya rubahna, aya titik jenuhna, aya lemahna, bisa terpengaruhi oleh lingkungan yang tidak sehat. Maka pesan Allah kiat supaya orang mampu istiqomah, wa man taba ma'aka. Bersamalah, bergandenganlah dengan orang-orang yang sudah taubat bersamamu. Masya Allah dina ieu syarat. Allah Subhanahu wa taala maha bijaksana. Urang kudu bergaul jeung jalma nu geus baik tobat. Mudah, Pak. Jalmi anu tobat berarti tadina tukang maksiat. Dina ieu ayat untung teu kieu wa manittaqa ma'aka. Anjeun kudu bersama dengan orang-orang takwa, dengan para wali. Hese neangan jalma gitu. Langka. Berarti syaratnya hese dipenuhi. Tapi Allah nyebatkeun wa man taba ma'aka, jalma anu tobat nu tadina ahli maksiat loba. Ya. Da urang mah paling ge berlomba paheula-heula bersaing jeung ahli maksiat. Da ari bersaing jeung orang soleh dalam ketakwaanana mah berat. Imam Syafi'i lamun balap jeung Imam Syafi'i urang moal sanggup. Beliau selama bulan Ramadan 60 kali khatam baca Quran. Yuna sholat malam. Imam Dahabi seorang ahli hadis
di kalangan mazhab Syafi'i yang ngejar karena prestasi Imam Syafi'i setiap tahun diusahakan tidak mampu. Orang berlomba dengan orang takwa dalam ketakwaannya kita ketinggalan. Tapi mari kita berlomba dengan ahli maksiat dalam tobatnya. Yuk paheula-heula jeung dewek didinya tukang maksiat sakuringe nyaho kartu didinya.